Mengatur waktu penata acara nu kusim kuring di hormat ngahaja protokol dipayunkeun sabab Asep Mubarok moal naik-naik kana panggung lamun teu dititah ku protokol nepi ka isuk di imah we di ditu nuhun kol nya protokol ya cai heula ye liwat sok kopi na aya teh jin teh panas, kopi panas gitu, sasajen khusus ka para alimil ulama, para kiai, para asatid anu sangat dispesialkeun ku sim kuring naon margina para ulama, para kiai dispesialkeun, diutamakeun. Punten urang moal apal Islam jeung eusina, urang moal kenal ka Allah ka Rasulna, urang moal nyaho ibadah, moal nyaho syukuran. Lamun teu aya jasa-jasa perjuangan para ulama, para kiai, para asatid anu tos nyampikeun Islam ka urang. Hakikat kudrah iradah Allah, hidayah taufik ti Allah anu mangrupakeun iman nancep dina hate urang, tapi wasilah sababiah aya jasa perjuangan para ulama, para kiai anu tos nyampekeun Islam ka urang. Pendak sareng Nabi can pernah, ningali wajah Nabi can pernah, nguping sonten Nabi can pernah, tapi kunaon dina hate urang aya rasa iman anu kuat, rasa cinta anu hebat ka Nabi. Sadayana jasa-jasa perjuangan para ulama, para kiai, para asatid leres berarti urang ngariung di dieu keur syukuran kana nikmat Allah, apal kana makna syukuran, apal kana hikmahna tolab ilmu, berarti apalna urang nu kitu teh ti para ulama, para kiai. Berarti jasa batur ieu teh Asep urang ngariung di dieu teh leres. Makana hayu urang diajar jadi jelema bener. Kumaha Asep jadi jelema bener? Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Sing bisa nyieun jasa ka batur ulah pintar ngadaharan jasa batur. Leres. Cik atuh ai panggih jeung kiai jeung ustad di jalan kirang bara mere duit. Atuh nanya-nanya. Lain seuri mikir padahal mah anakna dididik ku kiai bisa ngaji, bisa ibadah, bisa sholat, akhlakna mulia. Nu ngadidik kiai di majlis, di madrasah, di pasantren eta aya kolotna panggih jeung kiai, panggih di jalan teu nanya-nanya acan. Aya nu kitu di dieu. Tolol. Atunya jelema tolol nu kitu mah. Teu nyoho mulang tarima nu kitu teh. Leres teu? Padahal lamun anakna sukses berhasil jadi ahli ibadah, jadi mulia akhlakna, punten anu kaangkat derajat nu kasebut ti heula indung jeung bapakna. Guru nama teh disebut-sebut. Anak saya eta teh meuni rajin ibadah, anak saya teh ku akhlakna meuni mulia kitu, anak si Udin. Meuni ku hebat si Udin bisa ngadidik anak tuh. Bapakna nu disebut kiai nu ngadidiknya disebut teu. Ih amit-amit. Tapi giliran ayah santri bedegong, ayah santri goreng akhlak, lain indung bapana nu kabawa goreng, tapi guru na kiai nu kasebut goreng. Leres. Santri saha eta mun goreng akhlak itu biasa kiai eta. Ayo, sok aya nu kitu. Sok aya nu kitu. Makana urang nyieun jasa, mayar jasa ka jalma anu kacina gede jasa ka urang. Teu bisa mere dunia atuh mere doa nu aralus. Doakeun para ulama, para kiai sing diparanjangkeun yuswana, sing ditambi-tambi sehat wal afiat, tambi-tambi barokah ilmuna, tambi-tambi milik rezekina, tambi-tambi istrina. Itu aya ini geus calanga prek amin teu jadi kunaon eta.
biasa kagok atau tidak akan aminkan atau dia lalaki setuju ibu-ibu setuju pasti tekudu riuh antara ya dan tidak ya amin tidak cicing tekudu gandeng ke doa terakhir ulah waka tuh daripada kuring turun ceramah dicekek nini penting doakan para ulama, para kiai, para janggiswa sehat walafiat, barokah manfaat ilmuna, garampang milik rizkina, dipaparinan turunan anu saroleh tur salihah, anu mampu neraskan perjuangan-perjuanganana, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri, bil khusus kersana Pak Kades Pakuwunya, Pakuwu naon di tanamina. Mana Pak Kuwu nanti tadi kuring ngadondahar di mana saorganisasi kuring Pak Kuwu tete organisasi perkucarsi Persatuan Kumis Carang seluruh Indonesia kuring ketua Kuwu sekretaris doakan dia para pemimpin orang sing saroleh sing amanah khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Tahun Baru Islam 1446 Hijriah sanes 1445 mengis kaliwat kamari ayeuna mah 1440 genep Hijriah sekaligus syukuran desa mudah-mudahan ieu dising ditampi ku Allah ku ayana syukuran ku dieusi ku pangajian insyaallah masyarakat desa Borogojol sing baroga harga di hadapan Allah sabab diayakeun acara syukuranana ku pangajian naon pangajian teh tina kalimat pangajen naon hartina pangajen harga diayakeun pangaosan tina kalimat pangaos naon hartina pangaos harga pantas aya jaminan sing sajal manu ngalengkahkeun sampean ti bumina menuju majelis taklim make eta sarua jeung mapai jalan ka surga sing sajal manu ngalengkahkeun sampean menuju majelis taklim ngariung sareng para ulama para kiai para asatid uihna kengeng ilmu kengeng doa insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah lain amin amal amin mantau henteu punten kuring nganggo bahasa Sunda Karawang wios bisi rareuwas urang dieu sabab benten Sunda Karawang Sunda Majalengka benten Majalengka mah sejuk dingin cuacana suasanana dingin sejuk bahasa Sunda ge halus Karawang mah gersang panas hareudang Sundana kasar bisi can anu apal ngadenge sora si Asep Bubarok Sundana kasar tak kuring bebeja heula wios kuring kasar wios ada kuring makhluk kasar lain makhluk halus berarti makhluk halus mah didi kita anu nembalan ridho ya ridho moal nyalahkeun moal ngambek moal nganterkeun tega orang dia mudah-mudahan singgaradu harga di hadapan Allah jang ibu-ibu mah teu kedah diwartosan urusan pengajian ibu-ibu paling semangat punten sim kuring sanes muji payunan ibu-ibu emang kenyataanana di mana-mana ibu-ibu paling rajin teu aya kacape rutinan minggonan ibu-ibu mah leres teu suki-suka pengajian hadir ibu-ibu mah belaan seusehan numpuk ditinggalkeun kayak nyeuseum mah balik ngaji aya nu kitu aya tah dengekeun pepen aya Mang Pepen bahkan anu nekat ibu-ibu maka pengajian mamawa seusehan nyeusuh kiai meureunna ieu nu hese lalaki bapak-bapak pengajian hareupeun imah pura-pura we teu ngadenge tapi sanes di dieu sanes di ditu di Karawang di dieu mimitina eta teh
Ibu-ibu mah teh aya kacape isuk-isuk aya pengajian hadir, lohor aya pengajian datang, peuting pinuh ibu-ibu tah hebat. Tak kuring lamun di Cikampek ngayakeun resahriahan minggon antara seueur ngondang bapak-bapak olok undangan disebarkeun ka bapak-bapak 100 nu datang 5an, aki-aki kabeh nu 4 sare nu hiji batuk. Jadi mematahan karpet di majelis mending ngondang ibu-ibu tolok undangan. Ibu-ibu mah cukup 1 undangan ke 1 desa nu datang 1000. Hebatnya ibu-ibu ngan olok kejo eta resikona awewe teh teu kaop ngasongkeun kadaharan ih teu ngitung menit detik geledis atuh bolu karak diasongkeun seak hilang dari peredaran jeung piring-piring na leungit opak dodol asongkeun leungit. Ibu-ibu tak tong aneh ibu-ibu mah tiap balik ngaji tasna ngadadak lalin tuh. Ayo sia Nunung ngaku aci hebah yayah dengekeun wah aya biaya eta yayah di mana-mana heuh bae nginjem yayah sakedeung. Cek ibu-ibu si Asep sok tahu sanes sok tahu memang apal gak beli mangaji sok di luhur ibu-ibu dihanap sok jelas katingali teko pae nu ngaliwat siuk bebeskeun kana atas. Ciri khas ibu-ibu mah lamun nyuguhan bapak-bapak mah awet dia di bumi Pakuwu cau jeruk kararieu bapak-bapak mata bener luak liuk eta teh modus batur meleng cau leungit hiji di kantongan kukuwu sok teu percaya kodok na kantong calana kuwu pasti aya cau. Cau raja raja bulu cicing nini tong milu nyengir kos nu ngarti bae cicing ya Allah ngan lamun ngajar ngaji adem kene ngajar bapak-bapak daripada ngajar ibu-ibu. Ngajar ibu-ibu mah rocet kiai diharap ngebahas fikih duaan di juru milu ceramah ngomong-ngomong tiung batur itu tiung manehna pikiran can lunas COD dibawa ke majelis ibu-ibu tak lamun bapak-bapak mah adem ngajar bapak-bapak mah sunyi senyap henteu gandeng da malolor sabab bapak-bapak lamun ka majelis luak liuk neangan tihang jeung tembok jang naon jang ngatur strategi naon nempelkeun tonggong kana tembok lamun tonggong nempel kana tembok dilanjut strategi kedua nilepkeun sirah tak beres damai. Wios bapak-bapak anu tos tunduh masuk sare teu naon ulah kapangaruhan ku kuring ulah sok teruskeun bahkan kuring maresep lamun kuring ceramah nu hadir kabeh sarare. Berarti kuring balik teu kanyahoan. Nu penting kuwu ulah sare eta nu penting. Atuh minta tanggung jawab ka saha balik ada berkat aya di kuwu. Tos dilebetkeun entos aman ai kitu mah. Sok aya nu poho kuring balik lengoh teu babawaan. Masalah eta teh masalah asal tiap balik ceramah lengoh ge geus mah jauh capek teu babawaan datang ka imah dipitnah ku pamajikan jalan-jalannya ceramah neng ceramah geuning teu moal berkat panitiana pohoeun
geus mah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan, tak di hari tak trauma jadi peringatan. Daripada balik ceramah capek teu babawaan ribut jeung pamajikan mending ribut jeung panitia. Demi kardus. Mudah-mudahan segala rupi pengorbanan para panitia baik harta tenaga emutan insyaallah sing jadi ladang amal soleh. Nutos ngiring berkorban harta tenaga pikiran ekonomi rizkina usahana tanina sing leuwih dibarokahkeun ku Allah. Mayoritas para petani di dieu sing leuwih muncul hasil pertanianana buat bakal ibadah. Daya sanes jang bakal ibadah jang bakal ibadah milarian artos jang bakal ibadah. Tolabul halali faridatun ba'da faridah, dengan duit nu halal wajib hukumna sabada migawe wajib, dengan duit nu halal wajib hukumna jang migawe wajib. Leres mudah-mudahan sing langkung dibarokahkeun ya pertanianana perkebunanana. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Mangati payun pangluhung kalbu kajembaran manah puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun kana maha suci, pujian nu jadi panghias rasa urang sanggakeun kana maha kawasa. Goreng nitis wancur mustari ninggang bangsa nulukina takdir teu tiasa dipungkir kadar teu tiasa disinglar. Jauh-jauh di Jugjug anggang ti Karawang di teang ngeuleut ngeungkeuy ngabandadeut ngembat-ngembat nyatang pindang. Ngariung mumpulung bokok ngaronyok di haflah mubarakah teh aya sanes keur nyuk curug ilmu panemu ngalap pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati kawit geterning ati nu nyangkaruk dina kolbu kalian kaweningan manah anu ikhlas ngalangkahkeun dua dampal sampean di masing-masing bumina sejang ngupingkeun pangaosan ti kawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masing ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh. Salajana rahmat salam kalujengan bagi tetap salalawasna dilungsurkeun dikucurkeun tur dikecerkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in, atba'ut tabi'in, ka para ulama-ulama salihin, katut ka para pengikutna, khusus urang nu hati di ieu tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Untung orang jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon keuntungan orang jadi umat Rasulullah asep? Orang teh umat Islam teh umat nu paling mulia di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat nu sanes. Ieu keuntungan orang umat Islam. Di mana ngitungna kamuliaan orang di hadapan Allah dibandingkeun jeung umat nu sejen asep? Apa orang mulia umat Islam di hadapan Allah gara-gara aya salat 5 waktu, umat nu sejen mah teu aya salat 5 waktu? Apa orang mulia di hadapan Allah gara-gara aya saum Ramadan, umat nu sejen teu aya saum Ramadan? Apa orang mulia di hadapan Allah gara-gara aya haji umroh, umat nu sejen mah teu aya haji umroh? Urang tafakuran ayeuna ku urang. Lamun rek ngukur kemuliaan urang di hadapan Allah make salat urang. Punten. Khusus ieu mah pribadi si Asep Mubarok tahu diri, sadar diri. Lamun rek ngukur kemuliaan si Asep Mubarok make salatna lohor, asar, maghrib, isya, subuh, si Asep Mubarok tahu diri, sanes suudon, sanes goreng sangka ka Allah, ngan si Asep Mubarok sadar kualitas salatna si Asep Mubarok masih jauh tina kasampurnaan, can mampu jadi ukuran kemuliaanana. Rumasa si Asep Mubarok boro-boro khusyuk eta salat tumanina can bisaeun. Duka urang dieu mah. Hah? Sami? Ah berarti aing aya babaturan di dia kitu. Sok jujur jawab masing-masing hayo. Kualitas salat urang tos sampurna teh acan? Rumasa boro-boro khusyuk tumanina ge can bisa leres. Takbir nepi ka peureum-peureum hayang khusyuk. Allahu Akbar. Hayang khusyuk. Bisi gigireun urang aya takbirna model kitu ulah geureuhan. Saling menghargai bae. Ulah nyempad, ulah ngaledek, ulah moyok. Tungtuna mah salat henteu gelut teh di paimaran.
gara-gara parbu takbir benahan diri urangnya heula masing-masing leres teu ayo takbir nepi ka peureum-peureum ternyata eta setan ngagoda urang lain di luar salat wae